Nepangkeun kami ti rombongan seni Sunda Madrasah Aliyah BKM Cikijing anu kawitna Cikijing berkolaborasi sinareng Nia Make Up. Kukituna ku ucapan bismillahirrahmanirrahim. Acara sejak dikawitan. Derlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana. Dulur anu ti lembur, baraya anu ti kota. Nepangkeun dulur aki teh rombongan seni Sunda anu kawitna ti Madrasah Aliyah BKM Cikijing. Aki kapapancenan sejak bapak calon panganten anu kasep dur gagah. Alhamdulillah anaking hidup geus condong di ieu patempatan. Sejak maheutkeun rasa kadada hidup, sejak ngaitkeun patali asih hidup. Be anaking urang bagiakeun ku aki sapara kanca. Bagia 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 waluya kasep. Bagja waluya kasep beanaki. Sok payung agung, payung kuning, sumanggajang bagi akan tunu kasep. Payung agung, payung kuning, hibar komarana. Segala share menak daya di pajajaran. Hurung ngempun di awang-awang, kiwari nu di anti-anti sumping. Bagja waluya kasep, jodoh teing bagia bagia kasep. Omat kasep, yen mutna payung teh, siroka kehirup urang. Yen kahilupan teh, henteu salilana aya di luhur, henteu salilana aya di handap. Jeung di antara tanda-tanda kekawasaan Gusti Allah, geus diciptakeun pikeun anjeun pasangan hirup. Jeung geus dicobarkeun di antara aranjeun, rasa asih jeung kanyaah. Sangkan aranjeun aya dina katingtreman. Sok payung, putarkeun payungna. Pancen di pulau wargan gelis bikin mapat muka sen. Si operatorna jiga nama itenya dasana teh aya keneh laguna iteh terusana sok derkeun deui lah operator setelkeun deui laguna. Jadi menantu, mantan cinta.
tiga nama enggak selagutnya. Bagian ngasih iya kantong aki, kanjut-kanjut kundang kosong kene sugan enu ngasihan ah. Sok dari gendai lagu na operator, sugan enu ngasihan iya kanjut kundang aki. Aku nuhun. Semoga ya lancar mulus rezekinya. Aku nuhun. Semoga ya kangen kosan ku mulu langkung ageng. Aku nuhun. Lagu tegininya aina bagian si mojang jika nama aya mojang di periangan cenah dor lah sok mojang. Yeah.
tarian merak. Salajengna sim kuring nyerahkeun di ka MC anu parantos ditugaskeun di dieu. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.